Sampurasun ka sadaya sadulur sakabeh saampar jagad sa pajajaran sa Sunda sagaluh sagalunggung sawiwaha satata krama sarasa sabumi alit sabumi ageng sabuana pancatengah pun tabepun amit ampun paralun sanes bade ngaluluhuran kana panemu jampe pamake ti sakabeh sadulur saampar jagad. Dina wengi ieu rupina malam Jumaah kami wargi di dieu nyobian nabuh karinding sareng toleat saaya-aya sakuratina sae mah henteu ngan reus kana seni Sunda, seni parahyangan nu bade dipadar perkawis dina wengi ieu mangrupi seni alat seni karinding. Dina karinding ieu aya filosofi oge mitos-mitos mitologi kuno anu sangkutanana sareng leluhur parahyangan. Nyaeta anu bade dipadar teh karinding sareng leluhur parahyangan anu gelarna teh Eyang Guruminda atanapi anu sok disebat Litung Kasarung. Dina waktos eta mangrupikeun hikayat atanapi mitos mitologi anu kapennaku simkuring secara pribadi, secara rasa jauh kana hade komo kana bener mah kana ieu padaran namung rupina sae upami dianggo kana kamangfaatanana tina ieu hikayat tebih kana leres mah kumargi teu kajamanan teu karandapan namung ieu mah beja pabeja-beja ti papada makhluk Gusti ti papada manusia ti papada rasa istilahna saur tadi oge tebih tanah kalangitna upami dicanak leresna tina hikayat ieu. Hayu urang pedar perkawis sejarah hikayat karinding sareng filosofina sapertos kieu. Ieu aya karinding tepak anu dina tungtungna teu nganggo hulu gelung hendak ka kuping sakitu udah cukup lah pilih kirang tarik kasuantana wang kadiekeun. Ieu karinding aya sababaraha rupi. Ieu mah karinding tepak sapertos kieu lempeng dina gelung kahiji jarum ieu jarum sumber suara gelungna saalit di dieu hapunten hilap deui istilah-istilahna ieu panyekelna di dieu. Aya oge anu nganggo seni sapertos ilustrasi kujang palih dieuna aya anu lurus kawas kieu. Saya karinding towel aya gelung di palih dieu. Di tepakna sapertos kieu. Dieuna oge ageng ieu aya jarumna sami panyepelna kieu handle. Cara nabeuna nu ieu mah di kieu. Anu karinding tepak mah di tepak kapayun kepengker tapi henteu digebot sapertos kana kendang.
sapertos kitu. Di dieu aya alat seni toleat, kapungkur mah toleat teh ooetan Kang Dade geuning zaman keur alit mah di sawah ai panen heula-heula geuning ka sawah teh nyieun totoleatan tina naon tina jarami, puhu jarami oek tah ieu mah didamel tina awi tamiang di liangan. Aya bentenna, aya liang 4, aya oge anu 5, aya oge nu 6, aya oge nu 7 tergantung karesepna oge feel cara ngadamel liang-liangna di dieu. Di dieu aya sumber suara sapertos pita suara. Cara nabeuna teh diheum-heum ka jero sakitar 5 cm. Sapertos kitu. Lajeng deui kana hikayat filosofi mitologi sejarah atanapi dongeng disebatna Karinding. Anu sangkutanana sareng Guru Minda, Hyang Guru Minda. Dongeng ti kahyangan. Kocap kacarita tukang kecap nawa kacamata gitu. Aya Kang Jajang geuning. Jauh kana bener mah ieu mah ngalalakon we saeutik. Waktos Guru Minda disauran ku ibu ambu, ibuna Guru Minda punten hilap deui namina da atas lami teu dipedar ieu teh. Piraku ke nami langsung ka Hyang ka ditu rada isin ya ngadadak ieu mah. Diangkir linggih ku ibuna Guru Minda. Ditaros. Anak Kasep, Agus, Encep, Otong istilahna mah nu ayeuna. Hei Guru Minda. Bahasa nu ayeuna we nu gampang. Bingung make bahasa parahyangan nu sarua jeung bahasa nu ayeuna. Bahasa naon mah itu baheula mah. Anu urang make bahasa rasa we. Tujuanna mah kadinya. Guru Minda digerowan ku indungna ku ambu ditawisan ieu karajaan. Diwariskeun da budak lalaki hijina ukur saha Kang Dade? Guru Minda. Nah, rahayatna teh para widadari gareulis. Karatana teh abong di parahyangan. Nya meureun nu dibayangkeun ku urang mah serba mewah versi Hyang. Lain mewah versi hedonis zaman ayeuna. Sagala aya lah meureun. Tahtana ge emas, berlian, mahkotana oge meureun emas 2000 karat dua istilahna mah. Malum di Hyang mah meunang ngahayal ge euy. Kaci kukumaha oge. Berlianna meureun sabaraha ratus karat. Kaci da di Hyang ieu mah ngaborokeun eueuh, ngaborokeun cenah. Disauran ku ambu. Hei Guru Minda, Kasep anaking jimat awaking, ieu kerajaan teh rek diwariskeun ka hideep. Guru Minda bari eujeung teu wantun neuteub ibuna tungkul teu nyarios. Madep ka ibuna. 3 kali ditawisan teu ngawaler. Ibuna terus rasa ieu kunaon putra teh teu ngawaler. Dipaksa ngawaler. Ngawalerlah eta Guru Minda. Bahasa kuring. Hatur nuhun ambu kana pangangkenna, kana pangbageana, kana kanyaana, kana pangjejeuna. Ti mimiti gubrag ka alam dunya dugikeun ka ayeuna kuring teh geuning dipikanyaah pisan ku ambu teh. Bahkan dugi ka ieu kerajaan ge bade diwariskeun sejak ngahaturkeun sewu nuhun oge nyuhunkeun hapunten ka ambu. Guru Minda teh
teu tiasa nampi karena kahoyong ibu kahoyong ambu kaget lah eta indung ningali kalakuan anak diwaris tahta kerajaan jeung widadarina jeung kakawasaanana jeung kahormatanana bet ditolak. Ieu aya naon kahayang budak teh beda nya ngawalar deui guru minda teh. Ibu saupamina ieu kerajaan berikut pangeusina diwariskeun ka abdi anu tanpa damal, tanpa aya jasa, tanpa aya hasil karya, guru minda teh isin. Nah, gedag tah ambuna ngahuleng ngarga meneng. Bener tapi ieu carita nu jadi anak teh ceurik ibu teh ambu teh ningal lalampahan nu jadi anak terus dikasahakeun arek dikamanakeun ieu kerajaan diwariskeunana anakna sorangan bae mung nampi kacaturkeun guru minda unjukan ka ibu na deui dina sanes waktosna sanes waktos sumping deui lamun ayeuna mah rekomendasi meureun ka indung dipikir-pikir mun aya pengajuan Kang Jajang mun aya pengajuan eta teh da keukeuh indung teh kedah kitu kahoyongna ngawaris tahta kerajaan berikut pangeusina jeung kakawasaanana di alam hyang. Kaci teh nyesep para wargi santai we nya ududna ge bodas tah ududna ge dongeng mah ngabobodo budak cengeng. Nah geuning tah para dulur dongeng mah ngabobodo budak cengeng mepene meureun nya kadituna mah supaya budak cengeng teh dibobodo bari jeung bisa sare deui da indung rek digarawe. Heureui Kang Jajang nya kaci heureui da parang anu teh malam Jumaah udud heula seruput kopina saaya-aya tuh so iami cenah keun bae nya tina plastik oge cenah buatan Cina tuh lain ku non gelas naon Kang Dade awi gelas awi atawa Kang Jajang naon tina naon geuning batok aya sok tina batok atawa tina gelas zaman ayeuna teu keun bae lumayan mah aya lah nya ulah ngesekeun perkara nu gampang we. Kopi teh tiis kuduna mah cenah haneut mih teu mah lamun tiis nyieun deui cenah saur Kang Jajang kitu oge saur abi mah nu aya we lah. Dilajeng kana carita pengajuan guru minda ka nu jadi ambuna ka Ibu Permaisuri Ratu Kahyangan kerajaan mana cenah duka teh teuing antah barantah we kitu nya lah da teu ngalaman kuring we ge beja jurig anggap we beja ti jurig jadi ulah percaya ka jurig deh komo ka uing mah ku ka Gusti percaya mah nya sing yakin karena segala rupa anu di gumelarkeun ke alam dunia teh kakawasaanana Gusti da Gusti mah nu maha kawasa. Nah nu kawasa mah saha Kang Dade nu kawasa makhlukna ieu urang pangeusi dunya kawasa binosea ngajaga ngariksa oge ngaraksa sangkan alam dunia teh stabil saimbang. Gusti mengawasakeun Gusti mah mung ngawasakeun urang anu kawasana Gusti anu maha kawasa na tina segala rupa perkarana arek alam dunya alam jero kubur alam langit alam mana wae oge Gusti nu maha kawasana nu ngarsakeunna. Lajeng kana guru minda pengajuan tah guru minda teh naleumpang nalumpat na engkle biasa we bahasa urang mah leumpang we lah nya opan di kahyangan mah henteu leumpang jol-jol gedeg kaci kitu we lah teu naon kumaha cek persepsi masing-masing
jangan Kang suan ngagepor kaos di kerajaan jamayana empek we kumaha mararaneh lah mikirna. Bayangkan masing-masing. Bayangan masing-masing we di alam kahyangan. Pengajuan Guru Minda ka ambu ka ibu permaisuri ka ratu kahyangan. Kami teh hayang gaduh jasa, hayang ngabogaan manfaat tapi tanpa tiwaris ti ambu. Nya kumaha atuh, anggap we bahasa ponokna carana saur ambu teh. Pengajuan Guru Minda teh, ambu turunkeun kuring ka alam dunia. Kapan hidup teh geus ngarareunah di alam hyang teh sagala aya, sagala disayogikeun, dek widadari nu mana empek kari milih keukeuh godeg. Percuma ambu kuring jadi pasti nu embung gue ngadak-ngadak daekeun di dieu mah. Da apal ieu teh kula teh anak ambu, Guru Minda teh anak ambu, moal anu daek nolak ka kami. Bener nah kitu namanya Kang Dade. Moal hese dahareun da apal meureun eta raja kuring nu ayeuna. Tah mung ambu kitu teh. Kuring teh hayang mandiri, hayang mandi sendiri. Naon Kang Dade mandiri teh? Kang Jajang mandiri teh naon? Hasil iti kurih menang sorangan. Merdeka bahasa nama mahardika. Berdikari teu aya instruksi tinu lain, teu aya tekanan tinu lain. Moal ngajajah kanu lain, teu kajajah kanu lain, mahardika. Tah eta Guru Minda teh. Nya pengajuan teh ditampi bari eujeung oge ramisak eta ambu teh bakat kunyaah kanu jadi anak. Da lamun lungsur ka alam dunya mah geus pasti sangsara cenah. Da alam dunya mah alam ruksak. Turun ka bumi mah alam piomongkeun, alam pigaweun. Nya direkomendasi bahasa ini mah Kang Dade meurinya. Bahasa bola naonnya bahasa Sunda rekomendasi teh. Ditedunan meureun eta pengajuan teh. Di ACC Kang Jajang. Bari oge berat eta ibu teh, eta sang ratu parahyangan teh. Wawadianan ngaijinan ngawidian Guru Minda lungsur ke alam dunia. Peun kacaturkeun Guru Minda dina waktosna sumping deui ka ibuna bade amit bade izin lungsur ke alam dunia nganggo cara hyang. Anggap we carana mah bingung. Make naon cenah ilmuna? Portal waktu empek nyebut eta engkop. Buka dimensi empek, tiga Dokter Strange naon Kang Jajang? Strange gini aya di Avenger ta eta. Dan Avenger naon Kang Dade eta teh? Da wing teu apa bahasa eta teh apa teh aksarana we Avenger. Superhero naon? Dokter Strange. Lain sange tah Hade, lain dokter sange ieu. Hareum dulur. Kacaturkeun Guru Minda sumping ka ibu pamitan seja bade amit mungkur lungsur ti alam parahyangan. Kocap kacarita Guru Minda sumping ka alam Mayapada, ka alam Buana Pancatengah, ka alam dunia lungsur ti alam hyang. Jelegedeg teh ka alam dunya. Nya sumpingna teh di leuweung. Leuweung naon Kang? Teuing aing geus apal. Caritana mah leuweung we lah kitu. Luang liwung, leuweung gerot baheula mah da. Teu kawas ayeuna leuweung teh. Tinggal tunggulna nya Kang Jajang, Kang Dade. Leuweung gonggong, sima gonggong. Leuweung gerot ayeuna mah leuweung teh kari ngaran. Leuweung larangan teh ayeuna mah di larang. Weuh ayeuna mah leuweung larangan teh. Tah di dieu mah
sadulur-sadulur urut teh bisa hiji kutiluan mun keur eueuh. Ngajang nyelek tah guru minda teh di alam dunia, di alam non bahasa-bahasa nu lain teh alam dunia teh alam pawenangan, alam karuksakan, alam piomongeun, alam pagawean. Jadi hiang mah alam lamunan, aidunya mah alam pagawean. Hiang mah hampura ka orang-orang kahiangan disebut alam lamunan. Da kuring mah alam dunya ieu di dieu matak nyebutkeun teh ngalamun ka ditu. Buat kitu lain da ngalamun teu nya di kaluhur kahiang. Peun lah cerita hiang mah alam lamunan. Lungsur ngajang ngelek kasep ngalempareng koneng manggo keneh atribut kahiangan. Bingung tah anjeunna atuh kieu keneh mah kami percuma atuh. Arek manusia, arek sato, arek makhluk nu lain nu alam nu aya di alam dunia ieu pasti hormat. Teu kasih atuh kieu mah. Kudu kumaha carana? Kudu ganti ye pakaian je beungeut kula. Nah, ngahulang ngaragaman mapat bayu pancadria guru minda teh hoyong laporan unjukan di ka ibu kaditu ka alam hiang. Ngadua satakar kebak make cara baheula. Kumaha cara baheula cenah teuing lah anggapeun kos nu ayeuna anggapna kitulah kumaha persepsi masing-masing. Nah sila sinuku tunggal, nah sidakep, nah kieu, nah acong-acongan kieu. Pek kumaha masing-masing eta mah perkara eta mah. Nah aplikasikeunana mah, apresiasikeunana mah. Dan kitu we caritana mah. Nah sumujud nah kumaha nahan nantung nah bari sare eta unjukan kana jadi ibu di alam hiang. Eta jampe henteu nepi-nepi ka ibu teh mentok meureun mun aya mah kawas kana kaca nyorotkeun senter Kang Dade. Sang malik deui meureunnya. Teu nepi-nepi. Nya hulang ngaragamanang tah guru minda teh ieu baju anger keneh beungeut masih keneh kasep. Atuh percuma panghijeng manusia teh langsung dararaekeun dianggapna teh meureun raden atawa raja ti mana. Unjukan teu di kuping teu dugi. Duh nya kumaha atuh ieu lami dinten ganti dinten raksukan sareng anggoan nu sanesna masih keneh anggo nu eta. Unjukan ka Gusti ka ibu teu kakupingeun. Nya aya ide, saya dapat ide cenah. Namun ieu mah bahasa ditu mah ilham meureun. Amun bahasa ayeuna mah naon pangsit, wangsit, atawa mun bahasa nu kaayenakeun mah meunang ilapat, atawa bahasa kaayenakeun mah meunang harewas bojong. Atawa rupa-rupa eta mah istilahna mah. Nya aya suanten karinding. Didamel lah eta suanten karinding teh ku guru minda teh. Kang ai karinding tina naon cenah tadina karinding teh aya nu bentukna dijieuna tina awi sapertos kieu aya anu tina dahan kawung. Ngan karinding buhun mah tina dahan kawung. Kacaritakeun mah istilahna mah sorak karinding we nya keun aya tina dahan kawung atawa tina awi. Eta mah tergantung persepsi masing-masing. Sorak karinding sabab sorak karinding teh di sadunya oge aya sorakna mah warna suara ieu. Warna suara karinding di suku Maya di ditu aya
di Irian Jaya aya suara karinding teh warna suara, di Bali aya warna suara karinding teh, di Indian aya warna suara karinding teh, di India aya, di samudera dunya teh warna suara karinding teh aya. Tah rupa-rupa ari bahan-bahan nyieun nama setiap tempat beda teu sarua. Sora karinding. Nah, dianggo lah eta sora karinding teh ku guru minda. Mun nu ayeuna mah ieu meureunnya diibaratkeunana ieu tina awi, lain tina dahan kawung atawa tina bahan nu lain. Sapertos kitu. Suarana alat nama beda-beda setiap lembur, setiap desa, setiap kota, setiap tempat beda-beda. Sabab aya carita ciri sabumi cara sadesa beda-beda. Lur pareum deui rokok teh meureun. Suara karinding ditowel terus lantunanana nu anger poe beurang sore sareupna tengah peuting terus we guru minda teh unjukan kaditu ka alam hiang. Hiji waktos dina mangsana dugi ieu suanten teh tembus ka alam hiang. Nah tembusna teh henteu saukur ka alam hiang, tembus oge ka alam dimensi anu lain, ka alam makhluk Gusti nu lain. Tembus ka luhur, tembus ka sisi ka gigir, tembus oge ka handap. Ieu aya naon suara teh jiga aya anu pamenta, makhluk ti mana ieu? Nu eta make suara eta, lain suara ngadoa kawas tadi make bahasa umum. Jadi guru minda teh unjukan ka ibuna teh ka alam hiang teh nganggo suanten karinding. Karinding nganggona bahasa rasa. Unjukan ka ibu ku bahasa rasa. Dina jero batin bari nabeuh dihijikeun ka alam pikir, buana alit disambungkeun ka buana panca tengah, disambungkeun ka buana ageng, disambungkeun ka buana nyungcung, disambungkeun ka alam hiang. Nyambung tah mun ayeuna mah Kang Jajang meureunnya urang teh nelpon teh ka satelit heula meureunnya. Radar teh ti radar dibikeun ka tower, ti tower dibikeun deui meureun kitu atawa sabalikna tower heula ka satelit ka tower deui ka alat nu dipake. Keun eta mah non rincian mah kami teu acan pati ngartos sapertos kitu we. Dugi tah ka ibu. Ibu teh nuju ngalamun nu jadi anak menjadi putra samata hiang dan samata wayang yeuh. Jadi mah di alam hiang samata hiang. Ke cenah asa wawuh ieu saha anu gegero. Jiga ka kami ibu teh seorang ratu di alam hiang. Kantenan paelmuanana teh ngolah rasana teh langkung-langkung ti arurang. Urang ka alam hiang hese heuda beda alam. Sifatna teh
kieu meureun lamun garis namanya mun dibayangkeun mah di alam pawanangan hayang ka alam buana nyungjung teh sigana hararese eta radar teh nepina teh muka dimensina teh oge sabalikna ti alam parahyangan ka handap aya dimensi-dimensi anu ditabrakna anu kudu di liwatanana anu kudu kalangkunganan teh sami ngan hiji waktos eta dimensi tembus duanana eta lain radios Kang Jajang sonik berinya jadi kan ai karinding mah nada suarana teh supersonik wah sok sanajan aya suara anu leuwih tarik tina gesekan amplitudo radius 10-20 meter suara karinding mah masih kena bisa nyecep ke alam anu lain bisa ampih tapi sabalikna lamun suara anu logika tatakol hayang ampih ke alam dimensi teh rada susah beda jeung suara karinding padahal lamun dina tarik mah tarik kene suara tatakol anu biasa tapi suara karinding laon di alam maya pada di alam kaca tengah di alam urang tembus ke alam dimensi mah tarik eta bentena teh dan ngangona supersonik getaranna teh lamun suara umum mah kangona amplitudo gesekan suara dan suara siapa yang paling keras itu yang paling terdengar nah karinding mah kebalikanana kacaturkeun kakuping ku ambu teh di alam hiang ieu mah jiga anak jiga putra kaula jiga hidup guru minda nyambung tah rasa da mainan rasa lain bahasa lain kalimat nu mawi saur kami ngadu amah pek ku bahasa masing-masing eta jalan eta proses perkawis kakuping teu nama nu dianggona teh rasa fokus namun rasana bener dugi tah ka Gustina sanajan kalimatna cek batur pangalusna henteu bener mah rasana manunggalna henteu dugi eta teh pamana kami matak ulah nyangget kana kalimah lamun arek ngadua teh lamun arek mantra teh lamun arek ajian teh rasana da kalimat mah eta kanggo alat perjalananna tutumpakan doa sangkan dugi ka Gustina mawi ulah parasea perkawis bahasa da bahasa mah ungkara tina rasa nah nu langkung utama mah apanan rasa sanajan urang teu cumarita da kadeuleu anu lapar mah bangetna oge teu nyarita heueuh geuning luwai-liwai jigan leuleus can dahar menang 5 poe tah kitu sanajan teu diungkara teu diucapkeun oge urang kudu paham karena bahasa rasa anu disebutna ku zaman ayeuna mah ilmu batin lain bisa ngelengit zep jeung kedep pindah ka anu eta salah sahijina bener tapi lain eta ilmu batin teh paningali batin teh eta bahasa rasa nu nyana mah kudu mere sama meh dipenta nah anu menta teu kudu ku bahasa itu leuwih ngarti oge bisa sabalikna teu kudu ku ocap ku gawe we ge apaleun heueuh ku rengkak paripolah apaleun si eta teh hayang anu eta aya dina buruh jeung borah engke deui ngamadarna balik deui kana karinding bahasa rasa unjukan guru minda ka ibu ka hiang ka ditu geuning anak hidup aya naon bahasa rasa ieu lain ku bahasa nu ayeuna bahasa uing banyak caritana ka indung ma atuh ari baju jeung beungeut ieu keneh mah jelema teh atuh pasti barogoheun pasti daraekeun meureun disangkana kuring teh raden atawa menak atawa raja di kerajaan mana meureun jelema teh atuh pasti hormat atuh kieu mah bahasa uing nya bahasa ayeuna tapi dah heueuh Kang Jajang lamun make beungeut nu eta keneh mah jelema teh pasti hormat serab atuh orang hiang dewa meureunnya mun bahasa ayeuna mah pasti narurut jelema teh acan kasaktena atuh kedah kumaha Cep Agus Asep
otong naon deui bahasana teh enceng terus bahasa Pangalam geuning ujang naon deui nya loba geuning di urang mah ucu cenah ngebul heula kudu nu kumaha atuh pakaianana ambu ulah pakaian nu ieu atuh meureun anjeun teh meureun atuh ragap taya tangan pangawasa mun ku ambu dicokot eta rarangken eta sasampaian da awak mah kapan sasampaian nu dipakena rarangken hirup mun bahasa si oma mah naon perhiasan dunia yang indah kumaha Kang Jajang Polri laguna hanya istri nu geulis tah kitulah bahasa uing we eta mah hampura ieu Kang Haji Oma bilih ka Sulul da teu paham sairna balik deui kana bahasa rasa arek make baju nu mana atuh cep bahasa ayeuna bahasa uing tah ulah baju nu ieu atuh baju Rudin we baju Rudin deudeuh teuing anaking jimat awaking manya anjeun teh kapandewa euy make baju butut keun bae ama keun bae emak lah nu penting mah ulah make baju ieu nah ditedunan tah paminta guru minda teh ku ibuna teh Kang Jajang ditedunan make baju butut eta Raden euy putra mahkota ditedunan pek we cenah kitu mah eta raksukan bare dicanak atuh meureun bubulucun kumaha mararaneh we lah pamikir anjeun masing-masing nyeun lah guru minda teh baju sorangan Kang Dade euy lain kawas kieu nu ayeuna ge baheula kumaha nyeun bajunya Kang Jajang cenah naon baheula nya aku cenah mah aya nu tina kulit kai cenah bejana aya anu tina kulit upih bejana aya anu tina kapongpong ulat sutra bejana eta ge karek beja da kuring can pernah nyieun euy do caritana nyieun baju sorangan we nya tah eta raksukan teh diangkat deui ku ambu teh ka alam hiang ras ngilas da geus nyambung geus muka dimensi nah geus teh make baju biasa di alam dunya beungeut masih keneh kasep lur awak masih keneh jiga menak jiga Raden aduh ieu nya kumaha atuh anggar kieu mah unjukan deui tah guru minda teh ka ibu manggo swanten karinding ieu kan ieu karinding nu ayeuna di urang teuing di batur nu bentukna beda anggo swanten karinding unjukan deui geus aya naon deui we atuh cep Agus menak jimat awaki ma atuh beungeut na ulah nu ieu kitu tah paminta ti guru minda teh atuh nu mana ulah nu ieu we anu hina dina we ngahulang deui ibu teh atuh anjeun teh bakal kadoja di doja atuh bakal sangsara mun teu make dedegan mah eta wios mah kapan kuring teh hayang boga kamangpaatan hirup hayang mandiri hayang panggih jeung jati diri sorangan cek guru minda teh unjukan bahasa uing nya ade ieu mah nya diwidian deui nya ditedengan deui eta teh non rekomendasi teh non ngaranna teh pengajuan teh ku ambu teh proposal teh clek teh jelegedeug Kang Jajang jadi bentuk rupa anu goreng euy arapal meureun guru minda teh jadi bentuk naon Kang Dade lutung baheula masuk aya sebutan lutung ka sarung dongeng ieu mah dongeng nya anu cocok nganggo dianggo ku raksukannana ku adeg-adegna guru minda teh salah saweusna teh janten lutung anu kaanggona teh henteu maung henteu hayam henteu manuk mangrupikeunna teh wujudna lutung guru minda teh nah kacangelek jadi lutung buruna ge loba jabah hideung buntutna ge panjang ngan lutung mah jenis primata nu sok rada hideng disebutna teh beda jeung monyet mah kakademes
lutung mah beda karakterna. Sarua primata tapi aya beda, gampang hideng lutung mah di urang ye, di wilayah urang beda jeung surili. Beda sarua hideng buntut panjang, sarua lutung mah beda. Caritana katurkeun kocap kacarita tukang kecap make kacamata. Kang Jajang nu gampang we lah Kang Gede. Aya hiji kerajaan di wilayah Pasundan. Kerajaan naon Kang Jajang geuning? Teu apal deui nya. Nah, aya 7 widadari awewe geulis anu di kerajaan eta. Nya salah sahijina anu kuring nyaho mah Purba Larang, Purba Sari, Purba Kancana, Purba naon lah ada 7 kabehna teh eta anak raja teh euy. Poho deui bejaan kuring dina komenan. Poho deui ngaranna dongeng ieu lah kaci rek nyebut Purba Leunyi pek. Rek nyebut Purba naon deui? Purba Esa. Purba Kesa mah lain beda deui sang raja jeung sang prabu eta mah. Nya asa ulah Purba Kesa we nya. Purba-purba eta we babaturanna sadudurna Purba Sari jeung Purba Larang. Nah, nu panggeulisna di eta kerajaan teh di antara anak raja eta teh nyaeta Purbasari. Oh nya Purba Ratu, Purba Larang, Purbasari geuning kan nambahan teh jadi 3 4 deui euy poho deui. Nu panggeulisna teh Purbasari. Kumargi panggeulisna pangbungsuna nya ku eta lanceuk-lanceukna teh disirikan. Da hiji waktu arek ngayakeun aya acara saembara. Rek ngawinkeun saha wae nu pangjawarana bisa jadi boga katurunan ti anak raja eta. Meureun berikut tahta mahkotana. Ku zaman harita mah da saembara polana teh adu jotos mun ayeuna mah MMA meureun euy tinju tawan naon. Kick fighting tawan naon lah zaman harita ge geus aya. Pencaklor mun di ditu mah lah rupa-rupa bahasa nompek we lah. Nah, acan di saembarakeun ada anu diparebutkeunna teh salah sawiosna teh eta Purbasari nu panggeulisna. Aya sirik tah dulur nu genep teh ka Purbasari. Hiji waktu Purbasari teh nuju siram di patempatanana tuh di wilayah anu moal ka disebutkeun bisi nyalahan nya. Di wilayah urang we hikayat ieu mah dongeng ngabobodo budak cengeng. Nuju siram, nuju ibak, nuju mandi, keur jeburan dilicikan lah eta ku dulurna ku lanceukna. Cenah mah Purba Larang nu goreng hate teh euy cenah ieu mah. Duka make puruluk naon tah? Dari baheula mah can aya puruluk kos ayeuna mah Kang Jajang meureun nya. Buah eta buah caruluk digalikeun sangkan merang. Boa eta teh memerang awi, boa eta teh daun pulus, boa tangkal getah naon anu dikadinyakeun teh aya geuning sok di sayur geuning Kang Jajang naon buahna teh halus anu tangkal badag naon atulah lain gadung oge gadung tah bisi tina racun gadung getahna sok diomongkeun geuning naon atulah buah naon eta teh caruluk panggeus disebutkeun tadi. Lamun nek di dahar teh kudu dikeuman heula rada lila supaya teu racun. Tah cairna teh racun matak jadi budug. Kalawak teh hiji deui naon? Picung tah buah eta teuing nya eta teh sabangsa racun euy. Bisa oge tina kekembangan getah anggrek oge jadi racun.
oh iya hampura ieu lain ngebejaan lain tutorial kade kudu balager orang dunya mah aman alam dunya ulah dipakainya eta jang non istilahna mah jang hianat ka batur ulah dipake teu kaci kocap kacarita Purbasari beres ti zaman teh ngarasa atuh sakulitna teh nyeruput kopi hiji sagelas ku saerteun ieu mah carana kumaha diangseuh we papaikeun heureuy lungsur ka zaman ibak siram lunta ti zaman ararateul Purbasari teh salajengna teh jadi budug gegetret wae tadina nu panggeulisna jadi pang gorengna da budug jaba bau budugna teh oge make menyem-menyem waktu harita meureun make mantra-mantra aji-aji anu teu pararuguh teuing atau apa nah ku sabab raja era boga anak geulis tapi budug jaba bau sa kaputren bisa bau ku ayana Purbasari bau hanyir geuning nyoba bau naon Kang Jajang bau bangke lah gitunya da naranahan badanna teh nya diusir tah Purbasari teh di kadaton teh di kaputren teh da Raja Embung Wirang diusir ka hiji leuweung dianteurkeun biasa make pasukan penjaga dianteurkeun ka leuweung dipernahkeun dipangdamalkeun mun ayeuna mah saung naon Kang Jajang nu luhur teh rangon saung rangon da kudu jangkung malum baheula mah da leuweung teh si magonggong bagong teh orain teh bisi maung teh nah kan tadi henteu teh anak raja nya ge diusir caritana diasingkeun tah Purbasari teh Kang Jajang teh diaku euy sia euy Sukabumi tah dulur teh nu genep teh eueuh euy saingan teh gitu beun eta bahasa pedaran eta mah anggap we teu apal nya persaingan ketat di jero teh perkara beungeut euy tah matak aha kunaon nu geulis loba nu bangor geuning nu ayeuna aya baheula mah lain nah kunaon nu geulis kadon diusir bakat ku geulis ayeuna mah bakat ku geulis teh jadi bangor nah kunaon nu bangor lobana micet cenah geuning hampura we tapi keun bae lah ieu mah dalam pewenangan kaci nya meureun ieu durasi kumaha ye lanjut silana ganti jadi sila tutug nah kacaturkeun Purbasari disimpan di hiji leuweung diasingkeun tapi tetep dijaga ngan cara ngajagana teh rada jauh da bau teh geuning unjukan tah Purbasari teh ke para tim penjaga ge wios teh dijaga ge da kami mah salamet ieu keun bae hirup nyorangan oge da izin kuring teh geus hina dina hormat kuring teh kana jadi rama rajana lamun aya kuring teh meureun dihina raja teh ama teh ku kerajaan batur boga anak teh meureun budug geus keun bae kuring mah tinggalkeun we di ieu leuweung bari jeung berat hate oge da parentah eta teh tinu jadi anak raja lunta ti eta leuweung sumping ka kadaton madep ka raja cumarita unjukan rekomendasi ti Purbasari gitu ditolak ku raja deui henteu teh ge da nyaah kana jadi anak teh tapi anu genep eta naon Kang Jajang eta teh lain ngaheureuyan ngosolan ka anu jadi bapak teh kanu jadi raja teh sangkan keun bae ulah dijaga kahayeungna mah Purbasari teh meureun paeh tawa dihakan maung tawa dihakan naon kahayangna mah meureun sangan eueuh saingan ti lanceuk-lanceukna provokator eta kitu mun ayeuna provokator mun konspirasi eta teh nah Kang Jajang bahasa politikna eta nah
nyage berat nyage akan jadi anak da ka provokator kuno anak-anak nu genep carita teh henteu dijaga Purbasari teh jam ganti poe ganti minggu ganti bulan terus berlanjut. Purbasari anggar budug gelis budug daraek kan budug tapi gelis da pasti mung orang ge nya bau deui mung ngadeukeutan lagi kajian gelis bayangkeun we kumaha gorengna eta budug sawak-awak tapi gelis da meureun mungnya eukeun we da ieu mah dongeng ieu caritana teh hiji mangsa Purbasari teh keur naon Kang Jajang ninun tah geuning waktu harita geus aya zaman ninun da meureun harita ge guru minda ninun meureunnya make bajuna tapi udah ganti bajuna ge baju lain pakaian umum jadi make baju sasatuan lutung geuning Kang Jajangnya kada ingat-ingat guru minda teh make baju teh nu hina dina bentukna teh lutung keur ninun geuning naon Kang Jajang nu sok solodotan teh eta teh ngaranna teh dina alat ninun teh harpa, hapa, hipu, hopo, poho, poho deui we ngaranna aing poho deui lur hambura. Nah eta murag si eta pargi ninun teh geuning Kang Dade ngacleng da tarik teuing meureun ieuna sakali dicokot teu da malum tina saungrangon turun canak deui ninun deui hiji waktu ngacleng deui sering ngacleng si eta alat nu jarum paragi momoa benangna geuning lah naon hilap deui engke di komennya poho deui lah ngaranna bakat kumineng eta Purbasari teh aral nepikeun ka ngucap namun aya nu nulungan kami eta anu mangnyokotkeun alat eta paragi ninun lamun saluhureun rek di aku lanceuk mun sahanapeun rek di aku adi ku eta Purbasari teh terus lamun sabangsa nu lain rek di aku dulur we da meureun geus aral Kang Jajang hayo wae meureun bolak-balik turun unggah ti luhur ka handap ti handap ka luhur nyokotan eta alat paragi ninun rudet meureun da capek hiji waktu ka kuping bahasa eta teh ku saha Kang Dade cik dikira-kira ku guru minda anu make baju lutung ka kuping da si eta lutung teh lain lutung samaneh heuh ti alam hiang make baju eta apaleun kana bahasa makhluk-makhluk nu lain apal kana bahasa manusia udah canggih malum orang parahiangan alam hiang no alam dewa dicokot lah eta ieu caritana teh gasolin teh ieu mangrupikeunna eta katanya ku lutung ka sarung bawa kuling lutung anggap lain lah ieu uing lain lutung ieu nah dibikeun ka Purbasari ieu caritana teh ieu Purbasari bahasa ayeuna aduh atoheunana eta Purbasari euy ngan anehna bentukna teh naon Kang Jajang lutung bingung tina kadal ucap kan aja mah baheula mah jadi naon ya saciduh mah teh saucapnya tak naon anu dicaritakeun teh kudu ditedunan kudu dilakonan pacaduan eta teh pasaduan bahasana teh pasaduan teh aturan anu geus dikaluarkeun teu kacid dirumpak eta pasaduan caritana teh da geus pasaduan Kang Dade Kang Jajang sing saha wae nu nulungan kami erek dianggap saluhureun dianggap lanceuk di aku sanapeun di aku adi lamun tina makhluk nu lain ek dianggap dulur ieu bentukna lutung kapaksa malum barjeung sieun da bentukna teh sieun lutung teh tapi aya nu aneh ieu lutung teh jiga ngarti kana bahasa jelema nya tah di Perosea we aya saling berbagi si lutung teh Purbasari lapar neangan buah-buahan kaleuweung
dipasihkeun tah ka Purbasari. Jadi sanajan ditinggalkeun ku para penggawa Kang Jajang, para penjaga kerajaan, teu pernah kalaparan Purbasari teh, da dibantu ku Lutung, jelmaan ti Guru Minda ti dewa. Hiji waktos da abong Lutung apaleun eta jelema teh geulis sajatina mah nyage kacirina budug. Ibak tah ka hiji tempat, sering eta ibak bolak balik dina waktos anu sakitu panjangna, jam mun jamnya wanci atuh nya, wanci ganti poe, poe ganti minggu, minggu ganti candra, bulan bulan ganti tahun. Dan teu lila teh kita teu lebih ka sataun. Kos nu apal anggap we apal urang nya. Nah, mandi tah Purbasari teh bubulucunnya mun zaman enak ditaongkeun CCTV euy, da budug mungan ongna ge jaba bau. Nah, teu nyahoeun Purbasari nuju siram teh ku Lutung Kasarung teh ti huluna teh di Jampean Kang Jajang. Teu apaleun yeuh si eta teh Purbasari teh nu keur mandi teh di Jampean. Ti huluna teh wur we make palakiahna dewa euy Lutung Kasarung teh, sang Lutung teh. Wanci ganti poe teu cager langsung da di alam pawenangan, tidak di alam dunya, kudu make jalan proses istilahna mah syariat. Lila ti lila cager tah ku proses nepikeun ka limit deui budugna. Eueuh Kang Jajang ngiles kulitna lemes deui, puguh atuh jadi geulis kawanti-wanti deui da anak raja Purbasari euy. Caritana teh geus cager Kang Jajang euy. Da eta ge ceuk raja lamun anjeun cager meunang balik deui eta ka Kadaton. Cager Kang Jajang euy, geulis deui Kang Dade. Ini diantar ku Lutung tah. Da tina keur ucap tadi geuning mun bangsa sabangsa makhluk nu lain dia anggap dulur. Eta Lutung teh hidang deui di satengahing perjalanan teh. Bila mana lapar dipangnyadiakeun ek bubuahan ek naon nu ngeunah dihakan didahar dituang di naon tuh diemam ka ratu meureunnya kamenak mah atawa naon lah bahasana pek kumaha araranjeun. Nah, dugi ka Kadaton unjukan ponggawa ieu Kang Jajang euy luas geuning aya dunungan jaba geus cager jaba geulis di Kang Dade. Leuwih-leuwih ti mimiti Kang Jajang geulisna teh, bahkan leuwih aya auraan, jadi leuwih nyoy-nyoyan bahasa ayeuna mah. Leuwih we tinu tadi awas sama meh budug nepi ka budug nepikeun ka ena geus cager teh komara wibawana teh jadi nambah, jadi leuwih alus, leuwih naon atunya Kang Jajang bahasana teh bingung lah. Eta we lah gambaran teh. Jadi setiap anu ningali teh langsung katarik ati. Ka pati-pati na langsung bogoh. Jiwa ragana teh pas ningali Purbasari teh langsung kepentang asmara. Wah, pokona mah kepentang asmara we ku Purbasari teh. Sumping ka Kadaton. Nepangan Sang Rama. Rame tah di Kadaton teh cenah. Di Kaputren teh cenah Purbasari geus cager ka kuping ku dulurna nu genep teh. Ruas Kang Jajang, atuh aing eleh deui yeuh kieu mah. Mah nya cenah da budug eta mah cager-cager da make jajampean nu lain meureunnya. Pas di datangan teh datang ka Kadaton teh bener di Kaputren teh ngabring Kang Jajang. Geus geulis coba. Wah geus kawanti-wanti. Beda jeung ti heula. Unjukan nya ditampi we deui Kang Jajang, Kang Dade eta Purbasari teh keur ngayakeun acara hormat kanu jadi anak pesta mun ayeuna meureun kadatangan anak nu sakitu lilana meureun sono ngayakeun acara dahar-dahar bacakan mun ayeuna meureun Kang Jajang nya naon lah bahasana teh lah ngayakeun acara 7 poe 7 peuting euy. Bari jeung ngabewarakeun ngayakeun di saembara.
sing saha jawara satria menak Raden Raja Manawai anu bisa ngelehkeun patih kaula dek dijadikeun minantu. Wah rame deui Kang Jajang, purba larang riweuh deui euy. Waduh ieu kumaha pasti bakal kapilih teh Purbasari ieu Kang Gelisna. Da anu menang dina saembara eta teh pasti milihna teh kasih eta gitu. Yang sejenna rumasakeun kitu we da gareulis eta anak raja teh kan panggeulisna teh Purbasari. Ieu dongeng ka hade nya, dongeng ieu. Lain kenyataan da kuring teu ngalaman. Nah, kacaturkeun saembara Kang Jajang euy. 7 poe 7 peuting geus eueuh nu bisa ngelehkeun ti eta saembara teh Kang Jajang. Kapatihna teh Raja Manawai oge satria jeung jawara menak Raden Manawai. Ku sakti-saktina Kang Dade zaman harita duka ilmu naon. Eta mun ayeuna mah kan si Raja Hodam teh pangsaktina teh naon Kang Jajang? Si Raja Hodam teh kan Dade? Duit ayeuna mah baheula mah lain. Nya kasakten aji-ajian karara itu. Jawara persilatan bisa ngapung meureun kawas Gatot Kaca mah geus rupa-rupa tergantung persepsi masing-masing ya lah. Pusakana hade teuing lah kitu nya. Ayeuna pusaka nu panghadeuna teh aya di tuh. Iya, tah eta nu beureum pusaka panghadeuna zaman ayeuna mah si Raja Hodam. Caritana teh teu daek eleh si patih teh euy. Nu metu jampe pamake ajianan oge lelet ku patih eta kerajaan teh. Nah, bingung tah si raja teh dah yang ngawinkeun jadi anak euy, yang pewaris tahta. Diukna teh ganti deui cangkeul tadi mah. Silana ganti. Nah, gagaro heula atil euy. Ieu teh gagaro teh atil mun ceuk bahasa ayeuna mah. Lain mikiran hut het lain. Mikiran Purbasari dikawin ku saha kaya mah ku kuring euy. Coba da dongeng ieu kaci berhayal. Ieu dalam hayalan ieu. Nah, eueuh euy satria teh nu metu teh. Kang Dade, Kang Jajang, taluk kabeh geus eueuh nu kuateun. Cumarita raja teh Kang Jajang dina eta pertemuan anu hebat teh. Saha wae jelmana bahkan makhlukna ti alam mana wae anu bisa ngelehkeun ka patih kaula deuk dijadikeun minantu. Wah surak ebrak Kang Jajang. Wah rahaya teh saembara deui rame. Silemin, wah buta, Ganarwo, Kunti, pocong kaci lah sok teh ladang hayal ieu. Teu kuateun ngelehkeun si eta patih. Maung rumpul, badak, golepak, gajah, mulahet, pokona mah eueuh nu kuateun ka si eta patih teh. Datang baladna Purbasari da dianggap dulur geuning tadi teh kacaritakeun di kadaton heuh dalin tempat jang monyet jang lutung jang satur nu lain. Da kadaton mah khusus kanggo pertemuan rapat anu sifatna kursial independen kerajaan anu penting-penting saja. Jadi sakadang lutung teh dibawa ke kadaton, disimpan di mana mah kitu duka di kaputren duka di mana duka di luar kadaton teu apal. Nu jelas di luar kadaton we cicing meureun dina babatuan dina batu nu aya di kadaton meureun sameluk meureun Kang Jajang euy ku punggawa teh di hareureyan si eta lutung teh ngarti di Kang Dade bahasa jelema paham gitu da lain lutung samanea geuning da lutung jelmaan. Jadi si para penggawa jeung para prajurit nu aya di dinya teh resepkeun Kang Jajang ka eta lutung teh dicaroo barudak keur alun ge rakyat biasa teh ngoprek biasa bageur da eta lutung teh. Woi cenah lutung bagur beja euy Kang Dade. Tah ku rahayatna ge ku pasukanana ku para penggawa ge kadaton kerajaan eta. Si lutung eta teh dibeka resep Kang Jajang. Jadi henteu dipikasieun. Beda
bentuk tina wujud nu umum tapi kok ngarti alabatan jelema eta lutung teh jelmaan atuh ti para dewa. Balik deui kana saembara Raja Cumarita beja pabeja-beja anu tadi teh kumaha carita teh makhluk non wae anu bisa ngelehkeun patih kaula deuk dijerekeun minantu pabeja-beja ka kuping tah ku sakadang lutung. Udah ngarti si lutung teh. Nah pas waktu dina saembara Kang Dade geus disiapkeun da geus gajah ge nglapes sagala datang lutung. Diadu tah seuseurean atuh sisa Patih. si patih teh raja teh tah borosia tung gajah ge nu badag numpra boro maneh mau ge nu cakar jeung rangeteng rumpul boro maneh euy gaya bahasa kuring kade ya lain bahasa itu gaya we da lutung teh da paham kana bahasanya. Nah kur kitu we hungkul bager si lutung teh ker teh disadakeun gong beureunya kempul kung 3 kali kung surak teh rahayat penggawa kerajaan jeung pasukanna pertarungan dimimitian deui. Wah bari jeung mun ayeuna mah silih ieu geuning Kang Jajang mun ayeuna mah jigana judi euy saha nu bakal menang cenah pasti nyakeuna teh kapatih. Wah boro-boro nu kitu euy cenah ceuk rahayat teh gajah mau ge lelet ku si eta mah ieu lutung nanaonan. Wah ceuk rahayat ceuk pasukan teh seuleuh-seurian dihina we eta si lutung teh. Aya oge sawarehna jelema teh boa-boa euy saha nu nyaho eta lutung nu bakal jadi ngelehkeun patih. Naon sababna cenah euy mana emang ngomong gitu sia mah tu dulu nu lain ge cenah mihakna ge ka patih sia teh teresep kana kerajaan ieu lain kitu lur kan saha nu nyaho ieu nya ge lutung ulah disarwakeun jeung nu lain boa sia lutung ka jajaden euy cenah tapi heueuh nya euy uang tingali we getuk batinna gejebur caina kumaha pertarunganna. Wah rame we lah ragot lah bahasa argumen eta mah Kang Jajang teuing bahasana rupa-rupanya di dinya mah berwarna anggap we kitu. Nah ker beres sora kempul ditako tarung can ge acan duk kulapek eleh Kang Jajang euy patih nu sombong teh surak raja teh. Wah mun ayeuna judi mah tak beunghar euy meureun aya harita ge meureun nya pasti zaman hari ge sarua jeung ayeuna meureun aya nu beunghar ngadadak gara-gara ngadukung si lutung aya anu sangsara ngadadak gara-gara ngadukung patih Mahapatih lain patih. Nah eleh tah si patih teh euy Kang Jajang Kang Dade nah carita teh panjang kieu euy jiga nu apal we bae anggap we apal. Nah si raja teh euy nakol deui kempul nitah ka penggawana beres cenah euy saembara teh dimenangkeun ku lutung surak nu meunang teh nu ngadukung lutung. Wah nu lain teh rahayat teh milu surak da apal lutung ge bager pasukan jeung penggawa teh heueuh milu surak horse hoyah empra geuning mun ayeuna mah hore hoyah meureunnya kitu baheula mah lutung meunang euy bakal jadi pamimpin teu sadar banyak kerajaan aing dipimpin ku lutung meureun bakat ku atoh ningali saembara nu sakitu lilana bisa dielehkeun Mahapatih nu sakitu sakti mandraguna ku lutung hore euy sakadang lutung bisa jadi raja urang cenah kieu mah teu inget lutung bentukna. Nah raja paguneman jeung para pandita jeung para wiku jeung para menak-menak nu lain di jero kadaton iya kerajaan meureun jigana teh aya nu unjukan kakang raja piraku boga binantu lutung. Kang Jajang euy caritana aya heueuh meureun para penggawa para patih para pasukan nu lain teh meureun heueuh karek mikir maknya kerajaan dipimpin ku lutung. Nah Kang Jajang euy
Ieu cerita teh alus. Antukna si raja teh nyen diperintah pasaduan. Hei, sakadang lutung nyage anjeun jadi pemenang tina pamilon nu geus-geus ngalehkeun si eta patih anjeun kudu jadi pamimpin jadi raja jaba oge di bonusan kawin ka anak kaula kari milih nu mana tapi anjeun teh da bentuk nage lutung kami di kerajaan ieu era ku kerajaan dengan manya dipimpin ku lutung hampura euy sakadang lutung maneh teh moal bisa jadi pewaris kerajaan kami da kami era manya rajana lutung nah kan gitu logika raja moal daek nampi dina kayaan kesingna anu eta kesingna anu butut kesingna anu hina dina anger punya dan harus mendapatkan kredibilitas yang lebih si eta raja teh dari kerajaan-kerajaan yang lain era boga menantu lutung caritana ka kuping ti kaputren ku Purbasari bahwa nu menangkeun saembara teh si lutung teh reuwas boa-boa euy nu genepan mah atoh nu genepan mah atoh ye nah bikeun ieu provokasi deui wae main di jero kadaton lah keun bae cenah si Purbasari pasti cenah bakal kapilih namun ku jelema biasa bikeun we si Purbasari Kang Jajang kawinkeun we si Purbasari jeung lutung kayak anakna kos kumaha cameureun kitu nya provokasi deui euy kan jadi bapana ka raja anu kedal ucap mah kedal ucap Kang Dade Kang Jajang erek dikawinkeun ka anak kaula pek we milih heuda lutung teh geus kemisri jeung Purbasari ngan teu jadi raja Kang Dade teu jadi raja ieu caritana teh heuda kuduna kitu atoh eta nu genep geus perang hoyah deui wae bahkan mun dimana mau distatuskeun meureun euy WA biasa IG Facebook jeung lain lah medsos-medsos lain zaman ayeuna ulah teresep teh ka hiji jelema kumaha we carana ngahujat teh kumaha we carana ngagoreng teh kumaha we carana ngahina teh sangkan ulah di aku jadi public figure misalnya kredibilitasnya terus we di ceh dilelep-lelepkeun da mung kasaingan mung kaluhuran eta sifatna jelema kade lain manusia sedangkan eta lutung teh boga sifat manusia jelmaan ti dewa ti gelarna guru menda Purbasari nguping eta saembara dimenangkeun ku lutung sakadang lutung nah pacaduan ti sang Rama nu jadi raja cenah lamun bisa ngelehkeun patihna bakal dikawinkeun ka anakna cenah ieu kerajaan teh bakal diwariskeun ka nu eta ngelehkeun anu meunang saembara tina pertarungan jeung patih pangjagona dirumpak euy eta pacaduan teh eta aturan manehna nu nyeun aturan manehna anu ngarumpak tah jigana zaman ayeuna ge kitu meureun da tiba ge aya tapi meureun nya mudah-mudahan mah di zaman urang mah eueuh nu kitu teh pamugi mah caritana pacaduan mah pacaduan nya anu diizinan teh akibat provokasi Kang Dade geus dikawinkeun jeung si Purbasari ka lutung bari jeung berat hate oge euy si eta raja tapi surak rakyat oge bingung da lutungna teh kawas manusia jeung geus dipikaresep di ku rakyat pengawai jeung para pasukan teh da lutungna paham kana bahasa manusia bari jeung geus silih sangka bahwa euy jelmaan dewa euy eta we patih cenah bisa eleh bari jeung boa euy sia eta teh dewa
Nah dihina ku lanceuk-lanceukna Purbasari teh maneh mah euy bogoh kalutung cenah cok nu genep teh jang diprovokasi we eta teh raja ge sarua daerah meureun pacaduan deui si raja teh nyarita dengan wibawa jeung kredibilitasna. Hei anak kaula Purbasari maneh daek ngahiji kawin jeung eta sakadang lutung bogoh maneh ka sakadang lutung eta maneh cenah ma nya sakitu geulisna bidadari di ieu karajaan di ieu kaputren kawin ka lutung kamanakeun komara ieu karajaan euy wibawa karajaan rajana ge lutung. Nah Kang Jajang maklum da Purbasari teh jeung lutung jelmaan dewa teh da geus lila wawuhna teh geus chemistry Kang Dade euy da lutungna ge hideng kaluar tina jero batina rasa cinta kasih sayangna teh kasih ka sakadang lutung teh teu dijieun-jieun bijil tina batina Kang Jajang bogohna nyaana geus teu ningali bentuk jeung rupa Kang Jajang euy hate sanubarina teh nepi ka alam hiang nepi ka alam hatena sakadang lutung nyaeta lutung teh dada dihina euy ku para sesepuh tohaan puun pandita wiku raden raja-raja nu lain dihina sakadang lutung teh nya semegruk meureun jigana teh mun basa ayeuna mah beja ka indung teh ibu geuning kieu jelema di dunya mah ningalina teh kana casing kana bentuk jeung rupa rumasa kuring teh make pakaian nu ieu da lamun maranehna apal kuring make pakaian nu kuring moal kieu ibu sarua lutung ge boga rasa euy sato ge boga rasa Kang Jajang ngecelak Cipanona kana pangkonan Purbasari da silih rangkul euy jelema silih rangkul jeung lutung daek maneh digitukeun mung kan logika ge mung urang ge heueuh raja ge embungeun kredibilitas wibawa komara ieu karajaan teh meureun era rajana ge lutung nu geulis lamun ceuk logika mah sorry euy sia teh goreng patut nya ge maneh geus boga bisa ngelehkeun sayembara mun ceuk logika zaman ayeuna nya sia teh da goreng patut komotan padaksa mah embung ka anak aing kos kumaha maneh ka aing hadiah aing musibah meur kitu Kang Jajang nya oh bahasa euing mah Kang Jajang ye lutung kasarung ngecelakeun Cipanona kana pangkonan Purbasari da sirih rangkul ngecelakeun Cipanona teu karasa kana indung sukuna si eta lutung Kang Jajang. Nah ada bumi gonjang ganjing euy ngadak angkeub dordar gelap walah naon badai mun zaman eta mah sok dilamunkeun di alam hayalkeun persepsi masing-masing kumaha kayaan eta karajaan aya badai hujan badag gempa lini sora ngaguruh dewa ceurik atuh jang Kang Jajang Kang Dade dewa ceurik kabayang eta robahna alam dimensi ka kuping ka amu ka ditu waduh ieu aya naon ka anak kami ieu geuning kieu euneuk di alam hiang ge Kang Dade Kang Jajang ieu aya naon bidadari tingkarocea Kang Jajang waduh ieu boa-boa anak kula dipergasa meureun ceuk ibu teh nya katinggal make ajian ilmu itu meureunnya waduh anak urang euy dia keur maih ka pait hirup nya unjukan deui Kang Jajang ibu geuning kieu kula teh geus aya borah kudu aya buruh kula teh geus nyieun pagawean tina saembara da cenah
sing saha anu bisa ngerekeun eta mah patina bakal dikawinkeun ka anak raja. Ieu aya sareng kami pangkonan dik pangkonan kami teh dipangkon geuning kaciri ti alam hiang teh bener euy eta awewe sakitu geulisna eukeur silih rangkul bener nyaaheun eta awewe makhluk bumi teh ka anak kaula berentes hate indung teh kanu jadi anakna heuh malum dihina sarua beur nyeri hate we nepi doa teh ibu nyunkeun izin pasikeun deui eta raksukan nu ti payun dikantunkeun oge dedegan ieu Agus ieu Encep ieu Otong entong nganggo raksukan nu ieu sarua jang unjukan heula karena cintana anu sajatina ti Purbasari dugikeun ka ngeclakna kana Cipanuna kana indung sukuna eta Lutung si Lutung oge ngecelakeun Cipanuna kana pangkonan Purbasari ngajang ngelek Kang Jajang robah wujud cilegedeg jadi Raden euy Kasep ngalempereng koneng wah pokona mah mun ditingali teh matak serap we reuas seusi kadaton teh Kang Jajang anu tadina angkub eta alam dunya ngadadak jadi caang angin ting hiliwih sepoi-sepoi Kang Dade aya sesengitan bijil ting ti mana sengitna Kang Jajang meureun dikirim ti alam hiang di alam hiang ge beres dina tos gonjang-ganjing di alam hiang teh alam urang sarua siluman silumin teh reuas aya naon ieu banjang pakewe bencana di sagala alam si manah horeng si Lutung kasarung jelmaan dewa guru minda teh eukeur raheut manah lah sakedep netra tuh ku dewa mah hayang ngajurkeun sanagara mah kitu Kang Dade nya Kang Jajang geus ngajang ngelek jadi ngawujud deui anu Kasep ngalempareng koneng make atribut kerajaan hiang Kang Jajang euy puguh atuh Purbasari teh reuas hah nah jadi kieu kumaha cik saur Kang Jajang tah eta cek Kang Dade Purbasari ningali nu Kasep ngalempareng koneng nah bagja Kang Jajang nah kumaha beda cik Kang Jajang beda heuh bahasa jawabna tuh naon ieu mah bagja ieu naon ieu beda ulah beda tuh jelaskeun bingung tah bingung we caritana bingung oge bagja sedih tapi bungah naon sababna da aing mah bogoh teh ka Lutung gitu Kang Jajang lain nu ieu gitu tah ieu sia filosofi ciri anu mandiri jadi sok sanajan eta rupa casingna goreng uing mah moal ningali casing nu hade da urang mah nyaah dedosa teh karena bentuk si Lutung tadi ari anjeun saha kitu mun Kang Jajang he nyage anjeun Kasep ngalempareng koneng anjeun pewaris tahta jeung raja bakal ngawin ke anak raja tapi kami teu percaya anjeun teh saha euy kitu euy wanian Purbasari teh ngadadak da mung gitunya da aing teh nyasa teh ka Lutung lain ka maneh kula teh nusuk jeung anjeun pagiling gisik unggal poe unggal menit bahasana menit nya unggal jam unggal minggu unggal bulan teu percaya kula ka anjeun da kuring mah nya asa teh ka bentuk nu tadi lain bentuk nu ieu anger Kang Jajang aya pengadilan heula raja jeung penggawa pasukan mah atuh ningali nu Kasep dulur nu genep kapiuhan anjakal aduh geuning Kasep pisan bakat ku Kasep kapiuhan Kang Jajang rahayat jeung pasukan bunga kuning euy bener Kasepnya cenah cek aing oge jelmaan si eta mah cek nu teh aing teh ngan hate mah ngan teu wani kedal lah sia mah pagulun diturup jeung aing wah rame rahayat teh wah ngomong sakahayangna meureun anggap seperti itu udah beda cenah tah mah cenah cek si pasukan teh lut Lutung nakaciri cenah beda rigigna lah maneh cenah baret mah cenah dengan keheul cenah
rame we lah gitu argumentasi di lapangan. Purbasari sesoranganan nunjuk rorek. Aing mah nyaah di desa teh bogoh kalutung lain ka maneh euy. Wah di dinya bingung deui Kang Jajang euy. Eta naon sa? Geus lain jadi lutung. Bingung tah. Aing dibere beungeut nu kieu sia kitu keneh wae atuh kudu kumaha. Nah kapangih lah di dinya. Bener nya ka kaula teh euy. Nu bener-bener nya ka kaula teh anjeun jalmaeunana, anjeun boga sifat manusia. Gitu Kang Dade. Ceritana teh si Purbasari teh da apa bakat ku sering jeung minangna pagiling isuk jeung eta lutung. Apa meureun ciri-ciri dina eta waruga lutung Kang Jajang? Aya naon lebah manana? Lamun nyambah anjeun jelmaan ti ieu lutung, anjeun geus ngabobodo ka kaula. Ngabobodo pokona teh Kang Dade euy. Mun urang mah atoh mangin nu kasep teh nya. Ieu mah anjeun teh geus ngabobodo ka kaula. Nyaho kitu mah baheula aing mah daek. Kitu meureun. Moal kieu jadina meureun. Ampun ka para dewata ieu diomongkeun bisi bener ieu mah ieu dongeng kuring sabab narawelang jiga nu nyaho. Tina karinding tadina. Nah. Aya ciri anu masagi aya ciri nu teu bisa dirobah dina awak anjeun sok sanajan anjeun make waruga nu eta kula nyaho ciri di eta lutung lamun mah anjeun teh lutung betadi itu yang teh Kang Jajang bener euy. Aya ciri anu mustari anu bener teu bisa moal anu nyaruaan. Di mana cenah cirinya? Dina tongong sia ka ciri kapangih bentuk cenah. Lain tato, lain hapur. Dina tongong jeung bauna ge kieu awakna teh kesangna teh. Diangsu teh bener. Kang Jajang ditingali teh dina tongong teh bener aya ciri eta nu mandiri pribadi kitu nya. Langsung sumegruk Purbasari teh. Kakang geuning kakang iteh nu jadi lutung. Geuning kakang nu salila jeung kuring teh nu meres miro sia kuring ngajaga ngaraksa ngariksa sagala kahayang kuring ditedunan ku kakang. Hapura kakang kuring geus ngahinakeun ka kakang. Oh kitu bahasana lah. Da kalutung we dihinteun teh nya ge nyaah. Keuda lutung aya jeda anger aya keraguan. Kula teh geus ngaragukeun kana kanyaah kakang. Wah sumegruk curik euy Purbasari teh. Da dewa euy. Kasep ngalemparan koneng. Geus cukup Nyai geulis. Ya bahasana geus beda euy dewa. Nyai geulis pujaan kaula. Anjeun geus jadi istri bojo kaula. Ieu tahta kerajaan teh dihinten teh geus kawaris ku kaula. Udang geulis bojo kaula nangtung surak Kang Jajang euy. Wah emprak rame pulbararang kapiuhan keneh. Teu eling-eling. Wah pon jeung nu genepna teu eling. Koma meureun Kang Jajang euy. Kandak-kandak setruk meureun jigan. Heureuy mah heureuy. Surak we lah di kadaton di kaputren di eta kerajaan teh boga Raja Kasep Jaba Sakti euy turunan dewa cenah jaba. Waduh. Lempang ngarendeng bareng nepungan kana jadi rama. Sujud sungkem. Langsung harita keneh tahta kerajaan dibikeun. Dibikeun kumaha da sakti euy. Jebak Kasep Kang Jajang heuh. Langsung harita keneh itu nengan jeda di waktu para panita, wiku, pujangga, menak, raden, raja nu ningali ge satujuan kitu mah. Geus enak keneh langsung lah. Jadi raja harita keneh Kang Jajang Kang Dade euy gara-gara casing tah nu tadina dihina. Dek ngayakeun di acara di pesta eta teu eureun-eureun. Da raja geus jadi dewa euy. Geus nyipta dahareun teh mangkana geus beak perbekalan teh. Da dewa aya keneh hei para pujangga, hei para menak sok barantuan itu para canoli
para ambu man urang masak deui babarengan. Oh bahasana ge beda, raja jang berwibawa. Kapan cenah Kakang Prabu raja kaula perbakalan teh geus erek harita teh ieu teh erek ngayakeun deui acara pesta pora. Cobi pilari deui ka ditu nya euy Kang Dade geuning sagala aya deui leuwih ararenak dahareuna teh sabab anu diparana teh lain nganukur anu sajianna teh hidanganna teh lain jang saukur manusa nya sabangsa sato nya sabangsa siluman selemin gitu Kang Jajang adil paramarga euy ku si raja eta teh kacaturkeun eta kerajaan dongeng ye tata tentrem sepi paling tonggong rampok ti sepil herang mata loh jinawi beres roes ti wetan ka kulon ti kaler ka kidul teh si eta kerajaan teh tata tentrem terus nanti bahasana teh kerta rahaja loh jinawi euy ku si raja eta dewa raja nau ge atuh kacaturkeun aman dugikeun ka wanci ganti poe ganti minggu ganti bulan ganti tahun ganti ku HP ayeuna jadi medsos mung sakitu nu kapihatur tadi mah dongeng tadi mah bohong tadi mah lamunan tadi mah carita tadi mah hikayat mitologi tadi mah eta hasil para pujangga nu baheula cak hapunten bilih aya keleuwihan bahasa kekurangan carita ngantetkeun bahasa untun tipungkeun carita bisi ti sarua jeung pamanggih-pamanggih palawargi sa buana ieu pun ampun paralun cak tamat pangarsa cocok jadi tukang dongeng meureun nya